Sahabat fadilah, para asatid, para murabbi, para muallim, para pemangku manakib, wabila aulan parantos nanti acara waktu sahibul auqat sareng anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an, tambi tawasul mangkoba anu parantos tausiah nemeh hikmah ilmiah kum sadayana khususon wabila aula Bapak Deden sesepuh di ieu makom eyang qabul kalayan jamaah sadayana ikhwan akhwat rahimakumullah daramang sadayana alhamdulillah mudah-mudahan sadayana kenging pangaturan irodah Allah pilihan terbaik di dunia pilihan terbaik di akhirat kersa Allah anu kinten agung nang dihaturkeun ka Bapa anu aya tandingna margi du gerak jeung calik Bapa sing sireunana mungkin kekerabakeun pautuangan mungkin oge tos haus tapi insyaallah mali mangorekeun ku Allah aya nilai abadi amal soleh amal bakti di hadapan Allah amin bakal diabadikeun Bapak Ibu sadayana kum sadayana mudah-mudahan dibarokahkeun kesehatan dibarokahkeun rezekina dibarokahkeun rumah tanggina dibarokahkeun putra putri soleh solihah berahmatul karimah kalayan dibarokahkeun ibadah taat dzikir syukur ka Allah Subhanahu wa taala sareng kenging katetapan mutaba'ah ka Rasul Allah istiqomah dina ibadah bari bergabung bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu ngalangkungan silsilah mutaba'ah ngalangkungan silsilah thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah dalam koridor akidah sunnah wal jamaah sampailah dari mulai Syekh Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifin sampai musalsal pada Syekh Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Zailani Syekh Junaidi Al-Baghdadi Syekh Ja'far Sodi Syekh Imam Muhammad Bakir terus sampai Imam Ali Zainal Abidin Sayyidina Husain As-Syahid Sayyidina Ali Karamallahu Wajhah sampai baginda agung Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka nurut cupu suruh kolot nurut cupu jadi nyambung mudah-mudahan jadi manakiban ieu teh hakikat nama ta'dim wa takrim ila Nabi sallallahu alaihi akan jeung nabi nu diamalkeun naon Bapak nu diparetahkeun ku Allah jeung ku Rasulna naon pidahu Allah fa'lam annahu la ilaha illallah pidahu Allah dina ayat sanes fadkuruni adkurkum pidahu Rasulullah afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah jadi cocok kitabullah jelas sunnahna jelas terus diamalkan kepada hamba-hamba Allah para sahabat para tabi'in tabi'in para aulia Allah ulama billah ulama ilmi dugi ka Syekh mursidna dugi ka Bapak Ibu sadayana ieu pilihan termulia teragung 1442 dari hijrah saja betapa lama dan jauhnya jarak waktu itu kasih sayang Allah tetap terus tembus dan bukan kebetulan bahwa Bapak yang ada di masjid yang tempat yang mulia ini kabagean alhamdulillah naon ieu teh kampungna namina kampung naon Bundi Buana Bundi Buana Sentilan Santilan Bundi Buana kalebetna kecamatan naon Kutawaringin kecamatanana Bundi Buana terus ieu masjid naon namina Nurul Karomah cocok cahaya kanyaah kaulas kasih Allah karomah kemuliaan ternyata Bapak ngingin kemuliaan amin tersambung pilihan Allah pilihan Rasul Allah insyaallah pidahu kangjeng Nabi man ahabbani kana ma'ifil jannah saha wae eta mamandi dinya bade sepuh bade budak bade pejabat bade rakyat bade petani bade pedagang di dieu rupi-rupikan posisi masing-masing keahlian masing-masing tapi pilihan Allah Bapak dipilih ku Allah aya nu dicintai aya nu mencintai Bapak cinta ka Rasul Rasul ke cinta ka Bapak tersambung
Jaminan Rasul man ahabbani kana ma'ipil sahawae cinta ka kaula rek urang Bandung, rek urang Garut, rek urang Tasik, rek urang Kota Waringin. Alhamdulillah nyabareng jeung kaula di surga. Amin. Surga dunia, surga ma'arif yang Allah gerakkan, getarkan jiwanya mengenal Allah. Tatkala menembus relung jiwa yang benar, kolbun terus kana ruh, terus kana sir, tuluy kana sultani, sirri, kudsi. Maka di sanalah kenikmatan yang abadi. Lamun geus didinya Bapak jiwana jeung ruhna naon diproses ku Bapak ngalangkungan silsilah anu mutabaah ka Rasulullah, maka Bapak telah mendapatkan surga ma'arif. Amin. Surga ma'arif tenang, surga ma'rifat. Anu muali pareuman kege di surga dipaparinkeun di surga ma'arif. Jannatul ikhtisas. Anu otomatis surga ma'arif berarti jannatul adni, jannatul ma'wa, jannatul firdaus, termasuk darussalam, darul khuldi jeung sadayana kacana. Maka surga ma'arif di atas surga itu semua. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun ka Bapa di dunia, diaturkeun di akhirat. Amin. Pidau Kangjeng Nabi deui yuhsarul mar'u ma'amman ahabba. Buat dikumpulkan manusia sarta nepi ka cinta. Mudah-mudahan cintakan ka Rasulullah, mudah-mudahannya diangkeun urang. Amin. Amin. Bade naros abdi ka Bapa. Pami Kangjeng Rasulullah di nawang kidayeuna bisa. Aya di paingan Bapa ada nyarios naon Bapak? Manawi da nyarios naon? Rasa Bapak bade kumaha? Hah? Bapak Rasulullah di paingan Bapak. Da kumaha nyarios Bapak? Kak mantana? Bingung kata-katanya semuanya. Geus bunga paling berderai air mata leras kecintaan Bapak semuanya. Insya Allah diterima oleh Rasulullah. Amin. Itu dimensi yang dohir adzat. Padahal hakikatnya Nur Muhammad tidak dimatikan, tetap tersambung dalam kolbu Bapak Ibu. Amin. Ila yaumil qiyamah. Nyarangan di Bapak ieu. Mudah-mudahan Allah tetap nyarankeun urang sareng marantana. Urang sadaya sareng mantena. Amin. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya ahla la ilaha illallah. Assalamualaikum ya sahabat. Al-Fatihah. Itu Nur Muhammad anu namanya ditanamkan di ibu bapak. Itu ketauhidan, itu alat kemahabbatan, itu kemakrifatan yang wala sautin wala harfi, eueuh suaraan, eueuh aksaraan, yang akan menembus seluruh ruang dan waktu, tidak akan tersekat, terhalang oleh ruang dan waktu. Lamun bapak ibu emut ka ibu emut karama anu parantos ngadidik bapak ngadidik ibu, sambungkeun ku eta, hirupkeun sok didinya emut Pak. Napaan manfaat sehingga ibu rama bapak anu dipika cinta ku bapak. Islam menyalurkan solusi, karena Islam ya lu wala yubla awai luhur wala nandingan kaluhuran kamuliaan, maka solusinya selalu ada.
Tatkala bapak rindu ayah, rindu kakek, rindu nenek, terus berjasa ke bapak. Bapak yang ulang tarima kunaon ku kacamak mal bisa, ku dukuh mal bisa, boleh-boleh saja dukuhna tapi rikoh getaran jiwa disertai digerolok. Sodakohkeun dukuhna ka batur atas nama bapak, atas nama emak, tapi ingatan bapak ulah ka Allah. Maka itulah akan manfaat sedekah bapak, sehingga sukacita ibu bapak yang telah meninggalkan bapak kita semua. Mudah-mudahan ayeuna nuju gembira sadayana. Amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Eta bageuri karunia Allah tak terhingga. Kasapi namanya toh didinya emut. Itulah kemuhammadan. Anta samsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksir wa ghalli, anta eta barang Kangjeng Syekh Sultan patos maparin ka urang sadayana. Kangjeng Syekh Sultan di mana disuhunkeun anggean manteuna sehebat apapun dipaparinkeun kan kitu leres nama koba ka muridna. Nah, anggean Syekh Sultan paling hebat, paling tinggi daya tandingna libasut taqwa. Libasut taqwa, pakaian taqwa, kalimat taqwa nah. La ilaha illallah. Tah ucapkeun ku anjeun muridin muridat, tah ingetkeun ku anjeun. Nu dipidamel ku Rasulullah. Amin. Amin. Anu Rasulullah di mana-mana karena eta. Ruh jiwana karena eta nyarenan emutan Rasul, nyarenan gerak dan diam Rasul di Cina dipuji Rasul tetap teu aya pengaruh, teu aya dampak apapun karena dia parat malakas makrifat kasaha ma'rifatul ma'bud, mengenal dat anu diibadahan, ma'rifatul ma'bud qoblal ibadah, samemeh ibadah keur dagang keur tani, maksud samemeh ibadah ibadah mahdoh karena aya eta hirup jadi we goer mahdoh ge jadi ibadah angel. Mamna, eutna, amengna, tanina, dagangna jadi ibadah. Mung qoblal ibadah, sate qoblal ibadah ditentoskeun waktosna sapertosna tepan subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Indal ibadah ma'rifatul ma'bud, mengenal datul ibadahan keur waktu salat oge, keur waktu puasa, keur waktu ngaos, keur waktu ngadua, keur waktu ibadah haji umroh, keur amar ma'ruf nahi munkar sedekah jariyah marangan eta. Ba'dal ibadah ma'rifatul ma'bud, ba'dal ibadah mengenal ka Allah, ma'rifat ka adat Allah sabada ibadah anu dohirna. Di mana wae Bapak? Dak Kangjeng Rasul. Ge di mana wae ge ibadah. Ngan ibadah nu teu kahalangan ku ruang jeung waktu. Termasuk ibu bapak sok sanaos nuju head, nuju nipas, termasuk bapak di kamar mandi. Langsung ilmu fikih teu tiasa nuju head, ngaos Quran leres. Aos-aosan. Tapi tetap bapak ibu kedah ibadah. Ibadah di mana atunya? Nah, maka inilah solusi dalam Islam. Kemahadahsatan Islam. Maka disebut we dzikrullahi akbar. Eling ka Allah akbar. Kapasitas tak terhingga. Karena akan meluncurkan bapak yang jauh tak terhingga. Lamun teu jalma kafir apareun kana rahasia la ilaha nu diucapkeun jeung nu diingatkeun mesti maka farra billah moal kufur ka Allah. Untung urang kutawaringin geus langsung ka bagean alhamdulillah. Da relatif di dunia mah bageur aya nu kaya aya nu miskin. Aya nu bunga aya nu susah selalu saling berganti. Beres Pak? Bari moal abadi 70 tahun geus loba nu dipanen. Bari sabenerna mah umur mah henteu nangtukeun jeung ngadaguar 70 tahun 80 tahun. Pantes wae dicanak di 10 tahun 20 tahun ieu leres Pak. Dalam tengah-tengah hanya sekejap singkat di dunia yang panah ini, sedangkan bapak pada uih kan abadi alam kekal 1 miliar tahun masih tak keutik 1 triliun tahun saeutik da ieu mah holi dina pihak kekal selama-lamanya. Dengan apa kapasitas bapak ingin sampai menuju surga Allah, ulah mentas ka neraka Allah, ulah mampir heula, mudah-mudahan teu mampir heula amin. Dihampura dosa urang sadayana amin. Pedah we pidahu Allah wa dzakirin Allah katsira wa dzakirat
a'adallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Pamaket istri nu seueur eling ka Allah, Allah tos nyayogikeun ampunan. Ari ampunan berarti hampura. Lamun geus dihampura teu mah tulus ka neraka ge. Amin. Padahal mah bebekeun, godogeun tapi da dihampura. Kunaon tapi dihampura bener minta ampunan kan bogana. Henteu bengkok sinemah. Bener nujuna. Dosa sih tetep loba dosa. Ngan Allah nu garuna ngampura rek saha mah intervensi. Reksa nu ngademo da Allah maka wasa lagi absolut. Kidam bako deui teu aya mimitina jeung mulai tungtungna. Lamun Allah atuh kena ku undang-undang mah lain Allah. Makhluk leres. Da makhluk nu nyieun undang-undang tapi di mana salah kena undang-undang, anu kena hukum. Ari Allah nu ngadamel undang-undang Al-Qur'an berbagai kitab Allah, tapi Allah tidak kena undang-undang. Kartos mati asa Allah dihukum, mati asa Allah disalahkeun sabab Allah maha sempurna. Absolut. Geuslah daripada lame diargumenkeun kita kieu menyerah. Hei hamba, nu hoyong ampunan menyerah ke Allah. La ilaha illallah. Maka magfiratan, ampunan kalau dihaturkeun. A'adallahu lahum magfiratan. Terus dihampura ku Allah naon deui? Wa ajron azim, pahala nu kekal, layak silakan masuk surga Allah. Ajrun azima naon deui sabada di surga dipaparinkeun ziyadah di Allah liko bersama Allah sang pencipta semua alam. Duh luar biasa, mudah-mudahan diaturkeun ka Bapak Ibu abdi sadaya amin. Ngan peda hayang papendak jeung Allah, hayang surga Allah, tapi ka Allah na ngajauhan. Anu boga sok aya dina hati urangnya keras. Semakin dipermudah, semakin didekatkan perkara yang jauh. Anu baheula mah poek ayeuna caang berai di mana-mana. Anu baheula mah hese jauh. Ayeuna mah cekak usaha menit ge tiasa dugi kan. Ngirim surat ka putra anu di Surabaya, di Jakarta, di mana oge kapungkur makan bisa 2 minggu minimal res. Dipermudah, diperdekat. Semakin dimanja oleh Allah, semakin egonya tinggi manusia. Semakin jauh dari Allah, bahkan semakin datang pada Allah dengan maksiat. Lain ka batu, karasa ku urang. Loba lele mah gomoda leres. La ilaha illallah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bahwasanna bismillah wa bil hadi rasulillah. Bahwasanna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badriyah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Itulah selalu terungkap di bibir pecinta ilahi dan pecinta nabi, utusan ilahi, dan menggetarkan jiwa karena dia adalah wasilatum bainana wa bainallah, yaitu perantaraan kita dengan Allah, yang mengantarkan kita kepada Allah. Muhammad Rasul ulah pipiluun bapak mah sok resep ka Kangjeng Nabi ibu aya nu mahina nu ngaolok-olok ulah gerep pipiluun ulah tos urang gerep kecinta
bahkan gosok aya muncul teresep ka jalma nu ngahina, aya muncul di karunya nasibna jadi ngahina. Punculkeun, tetapkan, kuatkeun cinta Bapa ka Allah jeung ka Rasulna. Amin. Nah ku Allah Bapa terus dipilih. Tong dimamorekeun amanah ti Allah. Mudah-mudahan abi sareng Bapa tiasa mempertahankeun anak. Amin. Sehingga dugi ka putra-putri cucu cici urang ila yaumil qiyamah. Amin. Kalimah inti nu cana ku anjeunna la ilaha illallah. Kangjeng Nabi tos nyaah ka Bapa, ka urang kutawaringin. Kangjeng Nabi kapungkur parantos kurban 2 kibas. Pertama atas nami mantena sareng kulawargina, nu kadua kangge atas nami umatna termasuk urang kutawaringin. Amin. Tatkala eta kadeudeuh Kangjeng Nabi ka nyaah Kangjeng Nabi direspon ukirro kebesaran jiwa Bapa, kecintaan Bapa nyambung. Jadi bermanfaat manfaat. Sholawat Bapa nyambung sareng ka nyaah anjeunna. Sanes kami di dunia ukur, bahkan engke di alam keabadian. Amin. Kumaha waktos harita kurban pidau Kangjeng Nabi. Allahumma bismillah Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammadin summa doha. Dengan nama Allah aku berkurban ya Allah atas namaku Muhammad dan keluarga Muhammad dan atas nama umatku ya Allah. Maka Kanjeng Nabi teras kurban, menyembelih hewan kurban. Luar biasa. Eta naon maksudna? Tadina kitab Barikatul Muhammadiyah dijelaskan ay ja'ala sawaba, tegesna Kanjeng Nabi ngajantenkeun atau Nabi ngahaturkeun, ngahadiahkeun pahala eta kurban ka umatna miwah ka putrana. Maksudna naon? Ta'limu minhu sallallahu alaihi, eta teh pelajaran ti Kanjeng Nabi kangge umatna. Bapak oke pilih hoyong kurban atas nama putra kan osok kitu nya. Nu aya teu aya. Bapak oke hoyong kurban, hoyong sodako ka ibu teh ka rama ka nek ka saha wae. Mana bapak sodako atas nama ibu. Bahkan mana bapak bade umroh, ibu tos teu aya, bapak umroh. Tos sakali 2 kali bapak umroh tiasa berarti tos nyanda. Atanapi hajian dapat tos haji. Bapak angkat deui nu kadua kalina, ieu mah kami atas nama ibu, ieu mah atas nama bapak. Ta'limu minhu. Tos kene pelajaran ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Maka mana bapak misalnya haji nu kadua mah nawaitul hajja wa ahramtu bihi an umi bulan di bulan misalnya saha nami ibu bapak an abi saha nami bapak rama bapak. Nah ya Allah saya niat ihram dengan ihram ini atas nama abu atau di abi ayah disebut namanya karena Allah. Di hati pun boleh diucapkan lebih baik, disertai dengan hatinya. Maka itulah kanyaah Kanjeng Nabi ka umatna. Wajar umatna banyak sholawat. Bid'ah terlalu sholawat bebeakan. Nah, alhamdulillah lu nyebutkeun leuwihkeun alhamdulillah. Itu tanda cinta. Biasa di tanda cinta mah. Profesor, doktor kan leuwihkeun we. Siga bari ka zaman-zaman budak mah ngaranna keur tumbuh cinta merekah. Tatkala merekah dalam jiwa Bapak cinta ka Rasulullah, mesti aya lebih. Nah, batur teu sholawat, Bapak sholawat terus. Amin. Batur mah teu dikir, ari Bapak dikir. Jeung leuwih deui jumlah teh, leuwih leucik teu resep makeun bae. Berarti jadi doa keur Bapak. Berarti Bapak nilainya ada tambah, berarti melebihi kapasitas. Mudah-mudahan amin. Melebihi kapasitas secara orang anu bare kecap jahe, tapi Bapak mah dermawan. Mudah-mudahan dermawanna kalituna ikhlas karena Allah. Amin. La ilaha illallah. Itu kan cinta. Amutu wa ahya ala mubbikum wa dhulli wa izzi ala kurbikum wa ruhi rohat roja kurbikum. Maotir abdi hirup abdi hoyong tetep berjamaah
Allah amin. Dina iman dina Islam karena la ilaha sabab Rasulullah nu nyana urang kumarep ka Allah kahartos agamana jelas piwuruk pituturna jelas nyanak maslahat manfaatna sanes ka mantena kaperyogian mantena tapi kanyaah kadeueuh ka umatna. Rasulullah maparinkeun ka urang tina sabada mi'rajna wae ngahaturkeun urang kedanan tepat 5 waktu bari diseueurkeun salat sunat bari tahajud bari duha bari tepan taubat istighfar jeung sanesna eta kamangfaatanana malulu kangge umatna kangge kasalamatan di dunia jeung di akhiratna. Mudah-mudahan panjang kegiatan amin. Rasulullah miwarang abdas, Rasulullah miwarang mandi wajib, miwarang mandi sunat, leres maslahat jeung mangfaatna nu dohir kabersihan, anu batin oge kabersihan. Agama mana seindah itu? Saya tidak maksud menghina yang lain, tapi sangat indah luar biasa. Lamun teu mani da lain hayam urang teh. Lamun teu mani da lain me urang teh. Ieu aya perintah mani bari cocok jeung kabutuhan badan bapa. Pertama ngahilangkeun bau. Bener eta ku mani. Disunahkeun deui jadi ibadah. Geus jadi ibadah eta diganjar deui wae ku Allah. Geus diganjar teh dihabiskeun ka surga ku diobona manusia iman. Leres. La ilaha illallah. Rek cinta di mana alasanna? Bahwa Allah ngahaturkeun agama ka bapa ka ibu ka urang sadaina melewati Rasulullah. Sungguh itu Rahman Rahimna Allah kanyaah ka deui. Sagalana nuntun nuyun supaya bapa kudu abus ka surga ulah ka neraka. Jeung di mana ka neraka ku akibat teu ngawaro kana perintah Allah ulah nyalahkeun Allah. Da Allah mah tos Rahman Rahimna maparinkeun kitab Allah. Leres Pak? Sunnah Rasulullah. Kumari gitu mudah-mudahan urang masuk surga sadaya dipaparinkeun ka urang. Amin. Ku karunia Gusti la ilaha illallah. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Eta teh akhlak Kangjeng Nabi. Naon akhlak Kangjeng Nabi? Dasar kekuatanna zikrullah. Geuning aya dina Al-Barjanti leres Pak. Wasumi'a fi sulbihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha ta'ala wa labba. Kakuping dina tulang sulbi Kangjeng Nabi dilebet tulang sulbi Kangjeng Nabi tulang rusuk bapak paling jiwa. Dzakarallaha ta'ala wa labba. Dikir ka Allah sarta talbiyah. Dikrullah dina qalbun an wala sautin wala harfi tapi ieu bahasana ka kuping dilaut dia. Bahasa lisan jeung akalna eta mah. Keur ahli makrifat mah tos katoh ya ku ahli makrifat. Hirupna qalbun bapa walaupun malaikat tidak diberitahu. Sabab eta nur ilahiyah, nur Muhammad. Kahayatil maknun mutiara yang tersembunyi. Kumerepna bapa an wala sautin wala harfin awal soraan malaikat hafal wae teh dipasian uning leres Pak ditanamkan itulah ka Muhammadan walabba kumerep deus ka Allah selalu labbaika wa sadaika ya Rabb selalu deus ka Allah Kangjeng Nabi keur di mana wae kumaha wae dicaci ingat Allah, dipuji ingat Allah, dicaci ingat Allah, dipuji ingat Allah. Dzakarallah ta'ala walab Kangjeng Nabi. Terus dina ayat nusanesna bet nusanesna geuning da Al-Barjanti aya
wa kana sallallahu alaihi wasallam yadhkurunallaha fi kulli ahyani. Kabuktosan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikir ka Allah dina sanes kanten kaayaan. Muhammad anu nyontoan, ibu bapa nu dicontoan. Muhammad makrifat ka Allah, ibu ge umat nu dicontoan makrifat ka Allah. Amin. Nu nyontoan ka surga Allah, otomatis nu dicontoan ge milu ka surga Allah. Amin. Dan kan anu dicontohan jeung nyontohan sok akur barang halus Pak. Mudah-mudahan Kangjeng Nabi khairul khalqi, sebaik-baik makhluk. Bapak Ibu urang kutawaringin umat Kangjeng Nabi khairu ummatin. Amin. Sebaik-baik jadi sama. Eta batu. Bahkan diangkat ku Nabi Nuh, diangkat ku seluruh anbiya wal mursalin, bahwa umat Muhammad anu mutaba'ah ka Kangjeng Nabi Muhammad itu dibanggakan ku para nabi. Kantena dari Kangjeng Nabi nama bahkan dijadikan kangge penolong marantena. Maaf, ini lain berarti Kangjeng Nabi para nabi itu dimaksud, ieu mah saking anugerah Allah dihaturkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sareng ka umat. Nah, supados jadi merasa umat anu iman merasa terapresiasi. Contoh pidawuh Allah dina Quran dina surah Al-Baqarah ayat ka 143. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas. Nya kitu bageur pidawuh Allah nya punten bageur mah eta cikuring. Nya kitu. Nah, anjeun dijadikeun umat wasat penengah. Ditafsirkeun ku berbagai ahli tafsir, dina tafsir Ibnu Katsir, dina tafsir Jalalain, dina tafsir Al-Marwaqi'ah bersama berbagai tafsir. Kumaha? Wasaton unggul, wasaton adil, wasaton terunggul bahasana. Jadi baratur aranjeun kabeh teh nya kitu, aranjeun dicadikeun ku Allah teh umat terpilih. Amin. Umat terunggul. Umat termulia. Amin. Anu mah anu mutaba'ah ka Kangjeng Rasul, anu akur nu dicarioskeun ku Kangjeng Nabi ku bapa dicarioskeun. Sur Kangjeng Nabi Abdul Maqultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Nu kaula diucapkeun. Ye pang Abdul nan kaula diucapkeun jeung ku Nabi samemeh kaula ti kawit Nabi Adam dugi ka mantena anu jumlah 124.000 Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalimahna teu aya deui, kalimah la ilaha illallah. Ku bapak teras diikuti, bahkan diamalkan, diamankan, dilestarikan, diistiqomahkeun, berarti mutaba'ah ka Kangjeng Nabi. Urang ngadua Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Awalan wa akhiran, zahiran wa batinan, qaulan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa adahu. Muga Gusti ngajanten mah paringkeun rezeki ka abdi, abdi anu mutaba'ah mengikuti ka Kangjeng Nabi, dohir batin abdi, awal sareng akhirna abdi, hoyong tetep abdi ngiring ka Kangjeng Nabi. Dina cariosan mantena sing aya dina cariosan urang sadayana, awal jeung akhirna mudah-mudahan ku Allah diaturkeun ka urang sadayana. Anu berupi kataatan sang ibadah eta sadayana mugi dilimpahkeun ka abdi sadaya. Amin. Nah, eta teh mudah-mudahan ku Allah diaturkeun. Maka Bapak melalui metode Thariqah Qadiriyah Anak Sabandia, melalui Syekhuna Ustaz Ahmad Syaibul Wafatajul, terus melalui sampailah Rasulullah sallallahu alaihi insyaallah. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada 'alan nas. Demikianlah kami jadikan kamu semua umat Muhammad, umat pilihan, umat penengah, buat menjadi saksi
bagi seluruh manusia. Dikawit Nabi Adam dugi ka Kangjeng Nabi, dugi ka poe kiamat umat Muhammad disuhunkeun kesaksian diperlukeun. Sanes mun kami umat-umat nu sejen, para nabi dibutuhkan. Contoh mana? Hadis sahih dina Bukhari ya Pak. Pidauh Kangjeng Nabi. Nabi Nuh dina hiji waktos engke di poe kiamat bakal dipanggil ku Allah. Dipanggil, Nabi Isa dipanggil, Nabi Hud dipanggil. Ya kronologis samentawis anu pidauh Kangjeng Nabi. Nah, kumaha? Yud'a Nuhun yaumal kiamah. Kangjeng Nabi Nuh dipanggil dina poe kiamat. Terus Kangjeng Nabi Nuh ditaros kusaha ku hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dicarios Nabi Nuh, ditanyakan kepada Nabi Nuh, wahai Nuh, hal balagata, apakah kamu telah menyampaikan risalahku tentang kenabianmu, tentangku, yaitu la ilaha illa ana, tidak ada lagi Tuhan melainkan aku. Lalu Pak Budni, sembahlah aku. Apakah engkau telah menyampaikan? Kumaha saud Nabi Nuh? Labbaika wa sa'daika ya Rabbi, kami datang memenuhi panggilanmu. Tas ditaros gitu ku Allah. Nah anjeun geus nepikeun risalah saud Nabi Nuh. Nah ya Allah, engkau maha tahu keadaan diriku, dohir dan batinku. Kan tenan Gusti tos ngadugikeun. Payuqol qaumuhu yud'a wa yud'a qaumuhu. Lalu dipanggil kaum Nabi Nuh, dipanggil kaum Nabi Nuh, teras ditaroskeun deui payuqol. Lalu ditarioskeun deui, ditaroskeun deui ka kaum Nabi Nuh. Hal ballagaku, hei kaum-kaum Nuh, saur Allah, nah bener Nabi Nuh geus nepikeun risalah ka aranjeun. Kumaha sur kaum-kaum dasar baheulana ge musyrik, kafir, tidak taat pada Nabi Nuh, Pak rek muncul ke di akhirat Nabi. Nabi Nuh tos dimaksum ku Allah tetep moal cilaka da eta tos dimaksum hakikatna. Tadi mah sekelumit cerita. Kumaha eta sur kaum-kaum qalu yaqulu atau Nabi qalu ma'atana min nadirin wa ma'atana wahidun. Ya Allah, ya Tuhan kami semua, kata mereka yang mengingkari Nabi Nuh, tidak pernah ada seorang pun yang memberi peringatan kepada saya, kami ini semua, dan tidak pernah satu rasul pun yang datang kepada kami untuk menjelaskan, memberikan peringatan tentang risalahmu. Wah, kumaha kata Nabi Nuh. Kumaha pidawuh Allah, kaum Nabi Nuh bade musuhkeun Nabi Nuh. Pidawuh Allah ka Nabi Nuh, ma yashhadu laka, hei Nuh, saha nu dijadikeun saksi kakuatan keur anjeun bahwa anjeun geus nepikeun risalah. Kumaha pidawuh kaumna, pidawuh Nabi Nuh, walarna Nabi Nuh kumaha, Muhammadun wa ummatuhu. Ya Allah, keur ngabuktoskeun saksi bahwa abdi geus ngadugikeun la ilaha Muhammadun wa ummatuhu. Kangjeng Nabi Muhammad sareng umatna Kangjeng Nabi Muhammad. Maka ayat tadi nyambungkannya, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaikum syahida. Umat Nabi Muhammad keur jadi saksi sakumna manusia, Kangjeng Nabi Muhammad ge jadi saksi keur aranjeun umat mantena sadaya. Amin. Nah, supaya terikat kejanjian kesaksian itu, maka apa yang diamalkan Nabi Muhammad amalkan oleh Bapak. Cik Bapak titik kaharti Nabi Nuh make naroskeun menyebatkeun saksi umat Kangjeng Nabi Muhammad bari jarakna ribuan kilo. Kumaha itulah Islam ya wala yulaleh, karena agama Nabi Nuh agama Islam, agama Nabi Muhammad pun juga agama Islam, Nabi Ibrahim pun agama Islam, Nabi Adam pun Islam. Kan kalimatnya sama, la ilaha illallah. Maka tatkala Bapak mengamankan, mengistiqomahkan la ilaha, tersambung bersama Nuh, tersambung bersama Adam. Amin.
Jadi dina poe kiamah Bapak menjadi saksi kebenaran Nabi Nuh menyampaikan la ilaha illallah, lebih dirinci dalam thariqah. Di hati Bapak ada latifatul qalbi, wilayah Nur Adam alaihi salam, latifatul qalbinya. Di latifatul ruh ada wilayah Nuh alaihi salam dan Ibrahim Khalilullah. Laras latifatul ruh di bawah susu sebelah, di atas susu sebelah kiri ada latifah apa? Latifatul sirri, wilayah kamusaan. Latifatul khofi, wilayah kaisaan. Latifatul ahfa, tengah-tengah dada Bapak ayah wilayah nur kamuhammadan. Atas limanya ayatnya bahkan genap nu lima kan ulul azmi. Laras ali ulul azmi Nuh Adam, laras Nuh Isa Sadi Muhammad Sadi Musa, laras deh Isa Musa Adam Nuh Sadi Musa Adam Musa Ibrahim Nuh Isa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Limanya Lampung nih kita mewakili 124.000 nabi dan rasul, semua disalahnya membawakan la ilaha illallah. Jadi insya Allah engke di masa miliaran tahun dina poe nu teu aya wates suangeunna ada puguh alam kalanggengan nah ka surga atawa ka neraka. Umat nu miliaran milari Adam ribuan tahun, milari Nuh ribuan tahun, bari panas matahari 7 disalakalikeun, bari jarak kira-kira sapalna. Wow, sami wae yang diduru. Laras siksa. Gogorokan gogoakan ribuan tahun milarian Nabi, hoyong kenging syafaatna. Hari di dunia geus disarengan mah moal kantos lelempangan di masa rusak itu lami. Nah, amin. Di dunia geus marengan, di akhirat mesti marengan. Da di dunia waktu kasab, di akhirat mah waktu balitungan. Kartos. Lain waktu wiridan, lain waktu ikhtiar mah ayeuna. Adam tos nyanggakeun la ilaha illallah, Nuh tos ngadugikeun la ilaha illallah, Ibrahim geus ngadugikeun la ilaha illallah, Musa ge tos ngadugikeun la ilaha illallah, Isa ge tos ngadugikeun la ilaha illallah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyampurnakeun ngadugikeun la ilaha illallah. Latifatul qalbi, latifatul ruh, wilayah keadaman, kanuhan, keibrahiman. Sehebat apapun kekayaan, jabatan, ilmu, popularitas, segala bentuk keduniaan diraih, tapi kalau nurullah, hidayah dari Allah tidak mendapatkan, maka jauh tak terhingga. Sekecil apapun hamba kajen teuing kana pengajian, lempang luyu teu minder teu hina, darek menuju Allah jeung Rasulna, berarti dekat tanpa batas. Tidak usah di akhirat nanti, di dunia pun sudah bersama-sama. Yusarul mar'u ma'amman ahabba. Amin. Tah buat dikumpulkeun jalma jeung lebih kacintana teh, dan di dunia geus dibarengan. Amin. Mudah-mudahan para pejabatna, para petani, para pedagangna sareng di dunia sareng di akhiratna sareng Rasulullah. Amin. Termasuk urang sadayana. Amin. Eta sok ti ayeuna barengan. Miliaran tahun teh ayeuna oge mah bisa dari wae di halangan kuangku jeung sombongna, memandang mendiskriminasi makhluk Allah. Nah, rasa aing teh pantes manya ku bebarengan dikir jeung nu leutikna. Kan eta teh hijab, leres Pak. Boga rasa aing pangkayana. Aya nu maot dulurna ge cukup kumuruhkeun mere duitna. Manehna mah teu tunyuk jeung nitahna bari teu milu dikirna. Emang malaikat jeung Allah bisa didiplomatan gitu-gitu? Istafti kolbaka wahai manusia ayyuhas sali ihwan ahwa. Istafti kolbaka, tanya kana hate urang. Tatkala urang nahlilan mah, tatkala urang nahlilan bapak teh ulah cukup ku ngaburuhan unggul. Nikmati ku hate urang.
Keur antara makhluk jeung makhluk diburuhan atau sedangkan Allah nu mere rezekina teh disyukuri dipake diplomat maut bapak maut cukup nitah kajengan ngamanianana salat kur ngajengkat ti tukang tetempoan bari jeung teu pernah milu nyabak-nyabakna acan naudzubillahi min ari ma jeung bapa boga budak 8 kabeh oge kamanian kabeh oge ka kumbahan kabeh oge kacebokan kabeh oge karuruan nyaah emak jeung bapa lir ibarat cai hujan teu nu beunghar anak teu nu miskin kabeh ge dimesrai dipikanya leres. Nah, itu sifat rohimna Allah Pak tembus ku dikirim kali sing tembus ari manusia nu ngaran anak-anakna kakolot seperti cai sumur teu di kerek mah teu datang leres mending ngakunya kalakuan urang leres Pak sok loba kitu teu diteang teu ditima mah teu datang lamun kolot kali-kali kering oge sok dialung boyongkeun lamun anakna loba hayo Pak tuduh-tuduh aku jasa kabeh iya luar biasa kolot mah teu ngaku jasa naon-naon ka kabehnya mana tuh takhluk biahlakillah Pak aya di ibu takhluk biahlakillah lamun anje dikir ka Allah sok akhlakkeun atuh akhlak Allahnya karasa geuning bapa boga budak karasa geuning ibu boga budak jauh deket tetep budak dipikanya dipiinget ngares Pak tah eta teh rohmaniyah Allah Pak tah eta teh rohimiyah Allah Pak lamun eta tembus ngabuka hijab bapa bakal kasakumna makhluk Allah tah Allah mah langkung ti kitu dedeuna ka urang mudah-mudahan maka dikir ka Allah teh anu akhirna bapa cinta ka Allah terus dina rumah anu akhirna bapa resep ka Allah anu akhirna nyandar nauhikeun Allah maka tatkala bapa nyandar eling ka Allah cinta ka Allah Allah langkung cinta ka bapa Allah langkung resep ka bapa Allah langkung nyaah ka bapa sehebat apapun dosa bapa tak berarti sebuah dosa tatkala cinta sudah melekat amin lain ngalalorakeun dosa ari Allah nu gaduna geus cinta rek saha anu ngahalangan ngalarafat dari ku cinta mah dari dihampura segala-galana laras Pak mata dina toriko urang sadayana sok selalu sateacan dikir diaoskeun ilahi anta maksudi waridoka matlubi a'tini mahabbataka wa ma ilahi duh Gusti anta maksudi salira dimaksud nu dimaksud gua waridoka matlubi ridho Gusti nu dipilih gua atini pasihan abdi kakiatan pasihan kakiatan abdi mahabbataka cinta abdi kagus wa ma'rifataka ma'rifat kagus mudah-mudahan Allah maparinkeun ka urang sadaya kirang langkung ngapunten kasuhun hatur nuhun kana kabersamaan sasaran berjamaah hapunten kasadayana kumari batos tosongi panginten sanes sono mudah-mudahan we Allah masih kene ngaturkeun waktu sareng waktu sadayana dina hartos urang diberkahkeun kesehatan diberkahkeun yuswa diberkahkeun ibadah ka Allah kalayan Allah paratos maparinkeun karunia ka urang sadayana tepang di tempat anu mulia ieu mugi Allah ngaabadikeun pertemuan ieu sehingga abdi bapa sadayana tepang di surga Firdaus amin bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sate acannya urang sholawat 3 kali deui ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah di waktu sakit ingat Allah di waktu sehat ingat Allah di waktu miskin ingat Allah di waktu kaya ingat Allah ya Nabi
Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.